Para ibarin sadaya, alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ngeresakeun ka urang tiasa hadir dina majlis ilmu, majlis talabul ilmi. Kumargi eta pisan, moga-moga urang sing dijadikeun ku Allah, makhluk Allah, hamba Allah anu mulia mung Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nakdirkeun ka manusia aya nu mulia, aya anu hina. Kamulian jeung kahinaan manusia eta tiasa ditingali tina ilmuna, ditingali tina amalna. Allah Ta'ala alladzi faddala ba'du ibadihi, dat Allah anu mere leuwih darajat ka hamba-hamba Allah, darajat anu dipaparinkeun ku Allah ka hamba Allah penyebabna ilmu. Allah Ta'ala ngadawukeun yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma daraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangkat darajat ka jalma anu iman, anu mukminin eta ngagaduhan pirang-pirang ilmu. Allah maparinkeun darajat luhur ka jalma anu iman jeung jalma anu ngagaduhan ilmu. Darajat jalma ditinjau tina keilmuanana ieu diibarat angka-angka hitungan. Dina angka-angka aya angka mati, aya angka hidup. Angka hidup 1 sampai 9. 1, 2, 3 sampai 9 itu angka hidup ngaranna. Angka mati 0. Itu disebutna angka mati. 0 mah kan jinting ngajajar 13, lamun eueuh angka hidup eueuh nilaina. Lamun teu aya angka hidupna, nilai angka hidup eta kumaha angka matina. Lamun ayeuna angka hidup, angka matina hiji rendah nilaina. Seperti keuangan di urang ayeuna entong wakaseueur 5 we nya. 5. Lamun angkana hiji hitung rupiah 50 rupiah nilaina. Mahikana naonnya aya keneh teh 50 rupiah jaman kiwari. Teu pati aya bala-bala geus 2000 ieu mah. Bala-bala anu eta teh anu cibeuh teh kitunya. Bala-balana. Aya bala-bala anu kuru mah masih keneh anu 1000 na. Lamun ayeuna 5 angka 5, 0 na angka matina tambah 2. Jadi 500 rupiah nilaina. Tambah dari 0 na hiji jadi 5000 rupiah. Terus ningkat. Semakin tambah 0 na semakin ningkat darajatna. Semakin gede nilaina. Itulah gambaran jalma. Jalma darajat di muka Allah ditinjau tina sudut pandang ilmu eta kumaha ilmuna. Jalma ilmuna saeutik leutik darajatna. Jadi RT, jadi hansip nya. Lamun ayeuna darat ilmuna rada ngagedean, jadi wakil, jadi lurah, jadi camat. Ngagedean pisan de ilmuna, jadi bupati, jadi gubernur. Gede pisan ilmuna, jadi presiden gitu nya. Jadi kumaha loba ilmuna. Jadi angka hidup bisa ayeuna nilaina luhur kumaha angka matina. Jalma mulia di muka Allah Ta'ala eta kumaha ilmuna. Men anu dimaksud dina kamuliaan muka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu terbagi dua. Aya ilmu anu disebutkeun ulumul ilahiyah atawana ilmu anu luar ulumul uluhiyah. Ari hasil ilmu tina belajar, lamun urang kasuhna golongan salikin. Lantaran jalma anu paperin kolah ilmu dua golongan, hiji jalma anu menang ilmu golongan majdubin ibtida,
Eta mah boga ilmu na madub ibtidah mah tanpa belajar. Digemleng langsung manahna ruh kumalna digemleng ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cara anbiya-anbiya teu malah santren nyaloba nama nabi, malah para aulia ge loba wali-wali nu teu mah santren. Langsung manahna dihitung, dipapatahan, digemleng ruh kumalna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta mah ilmuna tanpa belajar. Lanjut kana keimanan, kana kamaripatan. Lamun jalma anu hasil ilmuna teu belajar, anu disebutkeun ulumul wahbiyah teh, anu disebutkeun ulumul ladunia, anu pangkat jelemana majdum ibtida teh tadi, eta mah para kekasih Allah anu dipaparinan ringan dina perjalanan sulukna, perjalanan ngambahkeun hate menuju ka Gusti Allah Taala. Imanna, iman anu majdub ibtida eta disebutna iman matbu. Ari iman teh pan kabagi lima dina nadoman eta teh nya, aya iman matbu, aya iman maksum, aya iman makbul, aya iman mauqut, aya iman mardud. Apal ibu-ibu eta? Teu apal nya pantes da can diajar. Ngan lamun isukan teu apal keneh kitu nya, ah eta mah ngawaluy kitu nya. Jadi iman teh urang ieu ngagaduan iman. Kaasup kana salah siji golongan anu lima tadi. Iman iman matbu, iman maksum, iman makbul, iman mauquf, iman mardud. Nukumah disebutkan iman matbu. Sunda matbu iman tabiat. Iman nateh tabiat. Artinya iman tanpa belajar, tanpa riado, tanpa mujahadah, tarangaji jelemakna. Langsung ku Allah dipaparin kamaripatan. Taeta iman matbu saha nubogana. Khususna nuboga iman matbu nyaeta makhluk Allah nu disebutkeun para malaikatna Gusti Allah. Jadi iman malaikat mah kaasupna kelompok iman matbu ngaranna. Ai jelema kabagian henteu iman matbu aya ngeun saeutik saha eta nu tadi jalma disebutkeun jalma anu majdub ibtida eta imanna iman matbu sederajat para malaikat. Hiji tah teu peti kabagian jigana urang mah nya boro-boro ku teu diajar, bari diajar ge hese wae kitu urang mah. Hiji tah jigana teu peti kabagian. Lamun urang kabagian iman matbu eta ya teu kudu make loba ruang riung sagala ngelmu teh nya. Langsung ge dikirim disuplai ku Allah kana hatena. Dikocorkeun kaimanan, kamaripatan nu disebut ulumul wahbiyah asalilah kana manahna ngalir nu kitu mah. Ngan lamun urang teh kabagian eta wayahna jalan sejen. Ari iman tidituna tentu tina datangna hidayah. Jalma iman teh lamun menang hidayah. Jalma menang hidayah awalna menang taufik. Samemeh menang taufik jalma menang rusdu. Rusdu taufik hidayah jalma teh menang ilmu na teh. Ai rusdu ilmun bidawahiril mukawanati. Pengertian pikeun memahami bangsa dohir, bangsa makhluk. Ilmu anu bangsa badagna cara tukang macul, ilmu anu lembut-lembutna seperti tukang nyeun HP-nya. Eta ilmu-ilmu mikiran perkara anu teu katingali ku panon eta mah nya. Seperti nyeun HP, nyeun televisi, jeung sajabana. Eta mah lemesuk kabeh ilmu bangsa dohir disebutna rusdu. Rusdu teh ilmun bidawahiril mukawanat. Ilmu pikeun nganyahokeun bangsa dohir. Dina agama sami, dina agama ge agama bagian dohir, ilmuna rusdu. Seperti ayeuna ilmu ibadah
ngagunakeun ilmu fikih syariat li islahid dawahiri eta ilmu teh pikeun ngaluruskeun ngabereskeun ibadah bagian dohir ngaran eta rusdu. Tina rusdu datang taufik. Ai taufik kholqul qudrati ala taat jalma geus boga ilmu manehna. Tapi can maksimal dina ilmuna dikersakeun ku Allah getol ibadahna. Man aya jalma nu boga ilmu ge nya ngawaluy kitu aya nu kitu. Berjamaah tarapati daek kitu nya. Ngaji ge tarapati daek padahal mah teu pati bisa nya ngajina teh. Ngan teu pati daek we ngaji teh. Padahal geus ngari boga ilmu kalau Ta'ala teh. Artinya ilmu nu aya kurang disyukuri lah gitu. Teu ditambahan, teu dirawat ku urang ilmu sopareukeun ku Gusti Allah Ta'ala. Jalma anu meunang taufik dikersakeun ku Allah ngalaksanakeun taat geun hatena encan caang keur taat teh can caang ningali ka Gusti Allah. Malah keur ibadahna loba ngalamun, keur ibadahna loba apruk-aprukan ka mana wae. Lamun keur usum tanur ulin di sawah keur tanur salat teh. Lamun usum panen ngagebot di sawah keur salat teh nya. Ya apruk-aprukan we aya ibadahna geus getol. Khalqul qudrati ala taati ditakdir ku Gusti Allah Ta'ala getol taat tapi manahna encan caang. Naik we kana hidayah. Ari hidayah nu kumaha nama hidayah? Sering pisan nya diceroskeun tari hidayah. Nurun yaqdipuhullahu Ta'ala ala kulubi auliyaihi yufarriku bainal haqqi wal batil. Cahaya anu ku Allah Ta'ala dikocorkeun kana manahna hamba Allah anu ku sabab eta cahaya pisan jalma teh jadi bisa misakeun kana hak jeung batal serta bisa ngajalankeun hak ninggalkeun kana batal eta ngaranna hidayah. Hidayah banyak jamana menang hidayah. Kadang nyaho dalilna Al-Qur'anna hadisna, kadang teu apal kana hadis atawana kana Al-Qur'anna. Berjalan we nya kalakuan teh dina bener. Engke teh tuluy manehna teh sekali-kali milu ngaji. Dina pangajian diterangkeun mengenai paguan manehna. Oh bener geuningan aya Qur'anna. Cuman teh eueuh Qur'anna dilakukeun ku manehna teh. Jadi manehna geus tiheula ngajalankeun bener ngan dalilna can apal. Begitu nguping televisi dicaritakeun Qur'anna mengenai kalakuan ulang eta teh. Oh geuningan bener aya Qur'an aya hadis nah sukan teh nya Qur'anna bener atuh kapagian uing teh ta Qur'an jadi sahid hadis jadi sahid saksi karena kebenaran kalakuan manehna itu jelema nu meunang hidayah komo kitu nya bari apal Qur'anna bari apal hadisna bari apal hukum-hukumna kaul ulamana bari caang hatena eta nu meunang hidayah. Ibarin sadaya ari hidayah dihasilkeun anaknya ku jalma eta ladang riadoh jeung mujahadah. Iraha turunna hidayah jeung naon atuh bukti hidayah? Hidayah teh buktina nyaeta tangulukna hidayah teh hukum-hukum Al-Qur'an. Kitab suci na Gusti Allah Al-Qur'an lamun urang mah katanya. Eta hidayah teh di dinya kumpulna. Lamun hayangnya mana hidayah teh turut teh eta hidayah teh Al-Qur'an atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ngadaukeun mengenai turun Al-Qur'an syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi. Bulan Ramadan turunkeun Al-Qur'an ku Gusti Allah Ta'ala tepatna di malam Lailatul Qadar. Turun Al-Qur'an eta disebutkeun Lailatul Qadar hudan linnasi. Hiji Al-Qur'an langsung jadi hidayah ka jalma tanpa berguru. Langsung begitu maca Al-Qur'an langsung caang manahna kaharti terjamahna kaharti maknana bisa ngalaksanakeun bari wusul tajali ka Gusti Allah. Eta Qur'an langsung jadi hidayah. Lamun urang teu kabagian eta teangan jalan lain ayat seterusna wa bayyinatin minal huda. Lamun urang teu kabagian tadi langsung Qur'an jadi hidayah. Maca Al-Qur'an teu jadi caang ku sorangan. Wayahna urang kudu mulungan penerangan. Kudu neangan penjelasan, urang naliti penjelasan ti jalma-jalma anu maca Al-Qur'an bari meunang hidayah.
pulungan penerangan anak jalma-jalma anu nerangkan tafsir, nerangkan hadis, nerangkan hukum-hukum agama bari manahna caang ka Gusti Allah. Jadi lamun urang eta teu meunang hidayah langsung anu tadi teh nya maju ibtida, wayahna urang kudu daek diajar. Lantaran galibna jalma meunang hidayah lamun lain madubin eta ladang diajar. Ladang ngaji kakara engke urang meunang hidayah. Tidituna kan urang teh barang lahir ku Allah Ta'ala dikersakeun. Lamun lain madub nya lain madubin tidak tadi dikersakeun teh urang teh terang naon-naon. Allah ngadawuhkeun dina Al-Qur'an, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah ulah ajjah wae di Allah antenya. Asal Al-Qur'an kudu urang sunnah lamun ayat Qur'an di ujungna urang ngabantu ku kalimah thayyibah lafaz Allah. Allah Ta'ala ngaluarkeun ka mareng kabeh. Wallahu akhrajakum min butuni ummatikum. Allah ngaluarkeun ka mareng kabeh. Ka alam mulki penyebabna lewat rahim ibu urang la ta'lamuna syai'a. Barang lahir urang teu terang naon-naon. Barang lahir teh paparin we ku Allah teh pangamung, paparin cepil, paparin soca, paparin lisan. Gunakeun ku urang dipake belajar. Nah, kakara urang meunang ilmu. Ayeuna lamun ningali urang lamun kitu ketidaktahuan urang barang lahir, masya Allah nya urang lamun ngabanding-banding jeung makhluk sejen seperti ayeuna entong jeung beurit nu leutik nya dibanding jeung domba we nya, jeung sapi, jeung kebo. Urang barang lahir lamun ayeuna manusia umumna kira-kira bisa dahar sorangan, jang budak ya lahir nepi ka bisa dahar sorangan sabaraha poe? Sabaraha minggu budak nepi ka bisa dahar sorangan? 2 tahun bisa dahar can, 2 tahun geus bisa dahar sorangan can. Artinya lain masakna dahar sorangan ya mah teu kudu disuapan kitu nya. 2 tahun leuwih nya. Coba urang ningali doma, sanu boga doma ieu tuluy ngajuru domba na teh brojol nanya berele langsung di parajian ku bidan. Saha bidanna? Indungna. Dilamotan ku indungna dibersihan kotoran-kotoranana. Geus bersih eta si anak domba dikeresakeun ku Allah Ta'ala diajar nangtung. Mimitina mah bujurna heula nu gigi kitu kedaprak deui kitu nya. Hudang deui kitu tapi kabisa nangtung. Hudang deui kitu nya depak di si anak domba teh. Cerecek menang 2 lengkah kada peruk deui gitu nya tasi doma teh. Akhirna jangka setengah jam atau sejam doma sanggeus bersih bisa leleumpangan. Leleumpangan sulayang soloyong sulayang solong hakikat taku malaikat diarahkeun si patuk doma eta si bangusna teh nya si mulutna asongkeun kana pendir susu genyol we nya. Barang daang sorangan doma mah 2 jam teh 2 jam geus bisa neangan daharin sorangan. Coba jelemanya 2 tahun can bisa dahar jelema. Lamun ningali kitu la ta'lamuna syai'a bener-bener urang mah rada beletnya dibanding jeung makhluk sejen teh. Dikeresakeun ku Gusti Allah nya kitu dibagina. Lamun ayeuna domba ayeuna kudu diajar cara jelema eks anu ngarawatna tuh. Eks anu nguruskeunana. Jelema mah lambat oge kabisana loba nu nguruskeun loba nu nyaah. Bareng gubrak indungna nyaheun, bapana nyaheun, lanceukna nyaheun, bibina nyaheun kitu nya. Jelema mah coba doa lamun ayeuna teu ku Gusti Allah teh dikeresakeun tereh kitu nya eks saha nu marabanana, saha nu nguruskeunana nya, saha nu nginumanana teu aya urang nya. Jadi Allah mah saperti kitu ngaturangan nu jelas urang dibanding jeung doma jeung manjangan dina pada lambatna urang berpikir kapiheulaan ku sato hewan urang la ta'lamuna syai'a. Paparin we nu tadi teh indra paningali aya, panguping aya, mulutna aya, langsung we belajar ka asup we sanggeusna jahilun tadi la ta'lamuna syai'a ka asup jalma muta'allimun ngaranna. Jadi jalma belajar cara urang kieu muta'allimun ngaranna. Belajar punya belajar didinya
cari ilmu tilu rupa anu bakal kapangih kunu ngaji. Hiji, ilmu teh pahmu anis syaiton. Kadua, ngaji teh menang pahmu anin nafsi. Katilu, ngaji teh bakal menang paham anillah. Ari pahmu anis syaiton di pengajian nyaritakan urusan-urusan hal-hal anu bangsa menyulut atau nambahan karena ningkatna hati urang karena hubud dunia, ningkatna urang salih pikangewa jeung nu sejen, ningkatna urang emosi keur ngaji teh nya. Nepi kabalik ti pengajian teh moal gono ke hate teh, hayang naon kitu, hayang ngaruksak anu, hayang ngalaksanakeun anu gitu, anu di luar batas-batas kewenangan atawana dina nalika pangajianana tadi teh ya dicampuran ku ujub, campuran ku ria jeung sajuan eta pahmu anis syaiton ngaranna, atawa ngajina ngaji ilmu-ilmu nu teu dimenangkeun ku hukum syara. Seperti ngaji ilmu sihir nu 10 teh nya anu dina buku tara diilikan. Sihir rupana aya 10, hijir tilas mat, hijir nu kitu nya. Hiji-hijina gitu para roh deui aya kumaha mikiranan kayaknya. Tah lamun urang ngaji ilmu sihir eta disebutna paham urang pahmu anis syaiton, atawana ngaji jangjawokan, ngaji pala anon kitu mantra-mantra palintangan girinya, eta ngaji ilmu anu teu dimenangkeun ku hukum syara, atawa ilmu nujum leuwih tina urusan-urusan nanggalkeun nanyeun kalender pamana, eta teu dimenangkeun ku hukum syara, eta pahmu anis syaiton. Kaduana urang ngaji teh bakal menang pahmu anin nafsi. Paham urang teh. Ai paham anin nafsi, paham tina nafsu. Emu teh urang nafsu, ari nafsu teh di mana urang ngalakukeun hiji perkara dengan tujuan narik manfaat pikeun urang atawana miceun madarat tina diri urang. Itu nafsu ngaranna. Singkatan nafsu tina sekian banyak nama-nama nafsu, nafsu anu ngarekeun 7, nafsu anu ngarekeun 8, nafsu anu ngarekeun 11 nya, timiti nafsu ammaro, lawama, sawala, asasa, mulhima, mutmainna, rodia, mardia, dakiru, kamila, mukamil. Nafsu teh nya 11 nafsu. Apal eta candi. Keun lah berarti lamun teu apal moal aya di urang teh moal kanyahoan. Moal teh nafsu naon aing teh ka sawah teh. Ieu ya, aing mawa nafsu naon jeung nyeuseuh teh. Aing mawa nafsu naon salat teh moal apal atuh nya. Teu kaciri urang salahan ge teh arek salat mawa nafsu amarah kitu nya. Atau nafsu mawa nafsu asa-asa rek salat jadi bisa salahan urang. Nah, nafsu anu sekian banyak nama-nama nafsu kabagi dua. Aya anu golongan nafsu ngajak kana alus, aya golongan nafsu ngajak kana mutlak, ngajak kana goreng. Anu mutlak ngajak kana goreng pokona opat: ammaroh, lawamah, asasah, sawalah. Ammaroh al-ammarotum bisu anu sama sekali nafsu ammaroh mah moal bisa balik ka Gusti Allah Taala. Jalma anu keur dikuasai nafsu na ku nafsu ammaroh moal bisa wusul ka Allah. Moal bisa tajali ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Ai nafsu lawamah, nafsu lawamah mah sok rada mangloh sakapeung-kapeung inget. Aduh, aing mah kolot ge aing teh geuning sia teh tegera eling wae diri. Sok rada oke aya mangloh kana dieu eta nafsu lawamah. Ai nafsu asasa, nafsu anu tukang nyieun sarana kadorakaan. Nyieun tempat, nyieun alat atau ngamodalan, ngabantu ngamodalan nyieun alat kadorakaan. Eta nafsu asasa ngaranna. Talamun urang ayeuna andil atau nyieun sarana kadorakaan tuluy urang teh maot atau tihirup nepi ka maot terus ngabogan bagian. Bogan bagian naon? Bagian tanggung jawab dosana. Allah Taala kan ngadawukeun mayas pa sapaatan sayiatan yakun lahu kiflun minha. Sahajal mah anu nyieun sarana kadorakaan tuluy ku batur dipake kumanehna dipake komo dipake kubatur ge terus manehna milu bertanggung jawab pikeun nerima siksa na ti Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Teu benten cara kebaikan mayasfa sapaatan hasanatan yakun lahu nasibun minha,
sahajalma anu nyieun sarana kebaikan, milu andil nyieun majelis, milu andil nyieun musola, milu andil nyieun tempat belajar TK, milu andil nyieun pesantren, aya di nyieun ibadah, aya nu ibadah ngaji di dinya, maca Quran di dinya, nu salat di dinya, eta jalma ngabogan bagian tina ibadahna jalma anu sarana beribadahan, milu andil manehna kana eta bangunan. Mayas pak sampatan hasanatan yakun lahu nasibun minha, sajal manu nyien sarana kebaikan boga bagian tina eta kahadian urang di alam kubur upamana. Milu nyien masjid, eta masjid dipake sholat ku jalma anu sholat na sholat ikomu sholat, sholat ngajalankan ibadah, sholat naik kana nilaina ubudiah, sholat naik kana nilai ubudah, meureun menang ganjaran tah ngalir terus sanajan eta jama geus aya di alam barzah. Tah pahmu anin nafsi, paham ingetna teh kana kauntungan urang. Di pangajian nu dicaritakeun, padilahna ngaji, padilahna nyeuseuhan kolor budak jeung kolor kolot, padilahna masak di dapur kasambat kana jadi lalaki itunya, kasambat milu ka sawah kitu urang karena Allah, padilahna gede. Lamun datang salaki langsung dicium sarua jeung nyium Ka'bah panya cik ibu ajijah. Komo lamun bewokan saya tak Ka'bah teh kuat kasrap kitunya. Lamun bewokan mah eta padilah ngaranna. Caritakeunnya padilah, balik ka imah teh inget kana padilah we nya. Eta ngaranna pahmu anin nafsi ngaranna. Inget kana padilah-padilah kauntungan urang diajar anu nya anu ngapa-apa dan padilah mah teu terang da, atau cara supaya menang padilah teu diterangkeun. Nu katilu, pahmu anin lahi, paham ti Gusti Allah Ta'ala. Dina pangajian anak nyaritakan urusan kapangeranan, nyaritakan urusan ibadah nepi ka ubudiah nepi ka ubudahna, nyaritakan ibadah hadir anu ibadah jeng hadir anu diibadahanana, abid jeng ma'budna hadir dina nalika sholatna. Dijelaskan tadi pengajian, balik ka imah teh loba dikrullah, loba eling ka Gusti Allah, eta ngaranna pahmu anillahi ta'ala. Tah urang ngaji teh moal peti kaluar tina tilu eta. Nah ayeuna urang ngaji dina mingguan, ngaji dina muludan, ngaji dina rajaban, balik ka imah teh mawa naon tah, terserah kumaha engke situasi pengajian anu kurang dihadiran. Lamun ayeuna pengajian nyaritakeun urusan anu menyulut kana nafsu, pahmu ni syaiton. Lamun pengajian anu mengarah kana padilah, kana kana non gitu, nafsi tersebut tanpa mani nafsi. Lamun ayeuna di pangajian nyeritakeun urusan kamaripatan sehingga orang jadi nambah zikrullah, balik ka imah eta ngaranna pahmu anillahi. Tah hidayah paribun sadaya pahmu anillah, paham ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hudan linnas bayinat minal huda. Lamun urang ayeuna teu kabagian langsung maca Quran meunang hidayah, wayahna urang kudu neangan ayeuna penerangan ti jaman hidayah. Tadi teh ya, mimitina urang teu nyahon kana naon, kaasupna golongan jahilun ngaranna. Tuluy urang diajar seiring dengan perkembangan fisik urang, maka urang terus belajar. Lamun kakara 2 tahun, kakara 1 tahun belajar emak-emak, bapak-bapak gitu nya. Diajar teh bari diajar nangtung urang. Semakin berkembang urang geus biasa, urang bisa jalan, urang geus sarana gede, geus aya 3 tahun, 4 tahunna diajar ayeuna, diajar sekolah di TK 4 tahun, 5 tahun gitu nya. Terusnya semakin ayeuna ningkat dina usia urang, semakin IQ urang kitu kuat, semakin nambah pelajaran. Disebutna muta'allimun ta urang teh. Nganut nanti di jerona tadi teh ya, muta'allimun teh aya pahmu anin nafsi, aya pahmu anin syaitoni, aya pahmu anillah. Sanggeusna muta'allimun jadi alimun. Lamun belajarna sungguh-sungguh, diajarna kitu sami'na wa atona ngupingkeun jeung ngarengepkeun jeung taat kana naon anu dipelajari ku urang, meunang ilmu urangna. Sanggeus meunang ilmu tuluy diamalkeun jadi amilun. Sanggeusna belajar urang muta'allimun jadi alimun, paham? Ngan dina amilun lo alimun lo bajalma anu mentok dina alimun teu naik kana amilun. Maksudna lo bajalma anu meunangkeun ilmu tapi teu ngamalkeun kana ilmu, ilmuna. Itu bahaya. Jalma anu ngamalkan boga ilmu tapi teu ngamalkeun kana ilmuna, dinas ku Gusti Allah Ta'ala kaburomatan indallahi antakulu ma la taf'alun. Gede pisan bahayana, gede siksana,
pikeun jalma anu paham kana ilmu tapi teu ngamalkeun kana ilmuna. Emu tadinya daun para ulama fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli abidil wasan atau ubadil wasan. Jalma anu alim nu nyaho kana ilmu teu ngamalkeun kana ilmuna disiksa ku Gusti Allah Taala leuwih ti heula disiksana katimbang jalma tukang nyembah kata pekong ka arca berhala. Kapirin kan ya anu nyembah kata pekong teh. Jalma anu nyembah kana tapekong diasupkeun ka nerakana dipahayun nya dibanding anu sejen. Allah Taala ngadawuhkeun kan waquduhan nasu wal hijaratu uindat lil kafirin. Dihurungkeun sini neraka teh suluhna eta jalma anu boga ilmu teu ngamalkeun kana ilmuna jeung deui nya jalma anu kafir eta jadi suluh neraka. Jeng tapekong na waquduhan nasu dihurungkeun seneraka teh manusa minangka suluhna wal hijaro jeng tapekong arja berhala anu disembah kumanehna ta jalma anu ngamal anu boga ilmu teu ngamalkeun mah leuwih teu heula daripada suhu neraka. Naon nya hawuna meureunna jalma anu boga ilmu teu ngamalkeun kana ilmu mah jadi hawu neraka ka dituna teh. Eta bahayana jalma boga ilmu teu ngamalkeun kana ilmu. Ningkat tina amilun. Aya jalma anu ngamal tapi teu ikhlas. Lamun urang ikhlas jadi mukhlisun. Boga ilmu, ngamalkeun kana ilmu, loba nu teu ikhlasnya nu karena anu ngaji karena anu, salat karena anu, karena salianti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun ikhlas naik tina al-amilun jadi mukhlisun ikhlas dina amalna. Sanggeusna ikhlas abidin, ikhlas jahidin, ikhlas arifin naik tina kana muhsinun. Lamun urang amal geus ikhlas maka boga nilai jadi jalma tukang ngalakonan kana kebaikan jadi muhsinun ngaranna. Lamun geus meunang kahadean Nabi kana makom ihsan ibadahna anta budallah kana katara pailam takun tara painnahu yaroka. Jalma sepi kana makom ihsan ibadah teh selalu asa ningali ka Gusti Allah Taala. Geuning asa ningali tajali ka Allah da ningali napa di dunya mah lain ku panon kepala disebut teh asa ningali padahal mah tajali. Padahal mah musyahadah eta jalma teh nya. Padahal mah usul ka Allah Subhanahu wa taala ngan aya hirupna di dunya keneh disebutna seperti ningali ka annaka taruhu bahasana. Jadi ibadah teh selalu asa ditingali ku Allah terus atau ningali ka Allah. Lamun teu bisa ningali ka Allah taala fa ilam takun taruhu fa innahu yaraka. Lamun urang can bisa ningali ka Allah keur ibadah tekadkeun bahwa Allah selalu ningali ka urang. Telepas CCTV paningal basoran Gusti Allah taala paningal sifat masalahan Gusti Allah Taala telepas detik-detik di mana wae urang rek beurang rek peuting nyorangan atau loba batur dikedalkeun atau dina hate wungkul eta katingali sadayana ku Gusti Allah Taala. Jalma nu geus dina hatena kaancikan perasaan asa ditinggal terus ku Gusti Allah Taala eta jalma geus nepi kana maqom ihsan ngaranna. Di mana sampai ka maqom ihsan kakara jadi jalma bagja. Lamun geus nepi ka maqom ihsan eta kaasupkeun kana jalma muflihunal faijun ngaranna. Jalma bangja hasil sawargana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu proses jalma anu lain majubin wayahna kudu daek diajar. Da galibna boga ilmuna lamun lain majubina kudu diajar. Lamun teu diajar teu pati aya salikin anu teu diajar jadi boga ilmu. Salikin mah boga ilmu teh jadi kudu ku belajar. Salikin lamun berjalan terus engke petemu jeung majubin. Salikin naik terus nepi ka wusul tajali nepi ka makom koba kosen nepi ka wa'adna mokropenya jeng majdubin tadi. Majdubin mah cicing permulaan di dinyatanya dina di wa'adna teh. Ari salikin mah puncak perjalanan dina majdubin. Ari majdubin mah kakarek lempang turun ke papain jeng makhluk kadituna. Jadi majdubin mah teka ciri sulukna teka ciri diajarna. Suluk sebenarnya mah ngen mudun gampang. Ngan lamun urang ketemu jeung jalma upamana jalma eta panaul pana katemu kurang teu meunang di guruan urang teu sah berguru ka jalma anu keur pana atawa ka jalma anu keur pana ulpana lantaran napa keur panaul pana kalakuanana teu di anu kitu henteu sesuai jeung aturan hukum sara. Jadi Allah Taala maparinan kaunggulan ka makhluk Allah ka hamba Allah khususnya manusia
kunaunta ku ilmu khusus ilmuna ulumul ilahiyah. Ilmu kapangeran sebutkan ulumul ladunia. Ilmu ladunia teh naon? Ilmu anu bisa narik kajaman buka ilmu teh wusul ka Allah. Ilmu anu nungtun kanu buka ilmuna wusul tepi tajali dikir ka Gusti Allah. Eta ngaranna ilmu ulumul ilahiyah. Emutkannya urang kana penerangan bahwa Imam Ali mantu Rasulullah Sidina Ali, Sidina Ali karramallahu wajhah, anjeuna nyarios ditulis dina hadisna kitunya, kuring kunci ilmu Rasul, gudang ilmu. Saha jalma anu ngaji sahurup tina ilmu, anu eta ilmu bisa nungtun balik ka Gusti Allah Taala, Allah bakal maparinan buruhan leuwih daripada nyodakokeun dunya jeung eusina. Lain pakeun dunya jeung eusina kan infak urang apalnya dina Al-Qur'an, setiap jalma anu infak hiji Allah maparinan 700. Lamun Allah maparinan ayeuna buruhan seperti infak dunia, berarti sakali atau sahurup tina ilmu bakal dipaparinan ku Allah nyata 700 kalian dunia kekayaan ke di akhirat. Kumulamun sajajarnya, kumulamun sebulah lamar ilmuna, kumulamun sakitab ilmuna, matak orang-orang sorga Allah Ta'ala luar biasa kekayaan anak. Mangawehnya pang miskin-miskin, pang kismin-kismina, eta ahli sorga 10 kalian dunia kekayaan anak. Masya Allahnya sekumating nubalengharna pang miskinna 10 kalian dunia. Anu pang panerina hanya tina neraka, pang panerina masuk sorga. Anu hanya tina neraka nage hampir teu kepanggihnya ku malaikat teh. Nalika malaikat Jibril negur ka penjaga neraka malaikat Malik, "Hei para penjaga neraka, aya keneh teu mukminin anu bakal dihanyatkeun tina neraka disebutkeun ka surga? Teu aya cenah juragan." Mun ceuk urang teh aya Gusti itunya ka komandanna teh ka malaikat Jibril. Kaya cenah wae teu aya teh urang ekspedisi. Urang kontrol cenah ya ka pojokan-pojokan tina neraka terus meriling eta. Dipimpin malaikat Jibril terus berdiri ke pojokan-pojokan neraka jahanam itu ayah ya ah, benar cari gini itu ayah. Begitu mereka keluar di neraka kedengaran yahanan yamanan yahananu yamanan yahananu yamanan yahananu yamanan suarana lapat-lapat ta suara ta di mana ternyata suara coba-coba teangan di teangan teh ketemu teh anu bunyi teh bara areng anu kun di sadate ya hanan ah itu nak ya di korehan teh malaikat aya cenah hanyatkeun hanyatkeun di bawah kana naon kitu seuneu penyesuaian seuneu anu ayeuna di dunia begitu di pareuman ditampung ku malaikat tangke digunakeun keur ngeret jelema ti alam kubur ka arah masar jeung digunakeun pikeun penyesuaian memeh ka surga teh jelema ti masukeun heula kana seuneu eta tah seuneu dunia begitu tina neraka masukkan karena seuneu dunia karena seuneu dunia iya. Anu cukup sakit itu panasnya kan ya kantalan obat nyamuk ya saya tinggal tak obat nyamuk kayak kerepengan orang gitunya jalma nu tina neraka masuk karena sini dunia kerek ini ya teh begitu gus banyak dosana gus mangrupa jalma ku malaikat dihanyatkan ayo siang masuk surga ayo asik kena surga gus cina cekap dia lah lawas diri cina ya atau saya cina di mana dia we cina di sini dunia ngenah cina kot sare-sare di sini neraka di sini dunia tinya saking ku ngerasa tiis dibanding jeung seuneu neraka lantaran geus waktu nu kudu ka surgakeun dieret manehna dipaksa masuk ka surga ke cenah kuring aya keneh baturnya eudeui maneh pangpanderina asup ka surga ke aya keneh cenah henteu bagiannya aya keneh tempat henteu cenah di surga beak pangpanderina ki beureum beak ku batur eta ka bagian 10 kali dunia tah ilmu pangpanderina masuk surga teh tah jalma di surga luar biasa balageurna kejar surga Allah Subhanahu wa taala lain ku naon kitu lain ku inget kana padilahna tapi urang ku ibadah anu bisa wusul tajali ka Gusti Allah Subhanahu wa taala papa lantaran hanya ibadah anu bari eling ka Allah hanya ibadah anu bari marifat ka Allah hanya ibadah anu bari wusul ka Allah anu bakal jadi boga hitungan di hadapan Allah Subhanahu wa taala al mu'abbar fil ibadati ma akola nu direken ibadah orang mana we pikiran orang keur eling ka Gusti Allah 2 menit 3 menit sakali salat pamana duhur sabaraha menit ye anu asupna eling ka Gusti Allah eta unggul anu dihitung nu sejena nol teu aya padilahan lain unggul teh padilah lamun muncul sifat madbuma aya ujub aya ria lain unggul teh diganyar kosong teh diganyar tapi eta ibadah teh meunang siksaan wasolatul lati la tahduru bil qalbu
ilal ukubati asru. Lamun salat anu hatena teh hadir ku Allah Taala, mangka ta salat teh sarua jeung nantang menta buru-buru disiksa. Lamun ayeuna teh hadir ka Allah, bari hatena timbul aya sifat madduma. Mudah-mudahan urang dihasilkeun ilmu nafi, ilmu manfaat, jadi penyebab unggul, manusia unggul di muka Allah Taala, serta insya Allah lamun urang boga ilmu nafi, amalan-amalan urang bakal boga nilai-nilai kebaikan anu plus, nilai-nilai anu sah makul jeung majur mung Allah Subhanahu wa Taala. Itulah nuta sadugikeun mudah-mudahan manfaatna. Wallahul muwaffiq ila kami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.